hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala tajida lahu waliya mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Dosa-dosa yang disepelekan oleh manusia, tapi khususnya kanggo istri. Ibu, ieu buku Abdi di Bumi gaduh opat buku nate Pak. Bapak Ibu ge tiasa meser kahiji buku nate 300 dosa yang disepelekan wanita. Hiji teh Pak. Wihandi. Ieu buku anu bade dibahas ka Bapak Ibu teh totalna teh bukuna teh opat Pak. Hiji buku kieu nyariosna teh judulna teh 300 dosa yang disepelekan manusia atau paling istri. 300 tah Pak. Geuningan istri teh sanes salit dosana teh 300 nu dosa ieu teh teu dianggap dosa. Nu kadua 100 dosa yang diremehkan wanita. 400 tah. Aya di Abi gaduh di hiji bukuna 76 dosa yang diremehkan wanita. 470 genep. Nu enggal kamari meser itu dari Ustadz Aam Amiruddin. Ada mau buku anjeuna dosa-dosa yang tidak dianggap dosa oleh wanita. Tah eta nu dosa ibu teh nu bakal dibahas. 470 genep. Paham Ibu? Kebayang teu kayak ku abi 5 we dibahas ge tos nyut-nyutan mastaka. Ieu 470 genep. Pamegat mah mung 32. Saperti dosa pamegat mah mung 30, tapi 32 ieu penyebab 470 genep. Nah, orang cobian Bu, ieu kaidah asalna. Bisa jelas teu tapi asal rada rumek. Rada rumek teh saksana. Nah, gitu sip. Nah, ieu dalil pertama mengenai kaidah tentang ibu mah kedah nate gampil pisurgaeun. Tuh, so Rasulullah ke ibu. Apabila ada seorang wanita mengerjakan sholat 5 waktu tanpa sunat, komo lamun dibarengan ku sunat. Tadi, ibu mah kuduna mah gampang pisurgaeun. Ieu dalilna. Apabila ada seorang perempuan hanya mengerjakan sholat 5 waktu tanpa sunat, komo lamun aja sunat. Ibu mah cukup ku 5 waktu wae ge tos tiasa ngajajabkeun diri ibu teh pisurgaeun. Komo tambah kahiji rawatib, komo tambah tahajud, komo tambah duha, syukrul wudu, eta mah logor Pak pisurgaeunana ge. Anu kadua, istri mah hanya melakukan saum nage mung saum wajib namina Ramadan wungkul tanpa sunat, komo lamun dibarengan ku sunat. Sunatna seueur, aya ayamul bid, aya Senin Kemis, aya oge Daud, aya 6 hari di bulan Syawal, aya saum Tasu'a Asyura, aya Arafah. Eta dilakukeun sadayana pilogoreun pisurgaeun teh. Tah tanpa eta ge ibu mah tos pisurgaeun hanya Ramadan aja. Anu katiluna maka ta ieu nu rada berat mah yaitu taat ka Allah dengan cara taat ka suami. Dina ieu mah menjaga kehormatan Bu. Menjaga kehormatan jangan sampai aib atau ieu kehormatan teh tercium ku batur. Nu kaopatna taat ka Allah dengan cara taat ka suami, maka kata Allah silahkan masuk surga lewat pintu yang manapun. Pek milih pintu surga teh Pak, nu ku abdi diaos aya 8 pintu surga teh. Aya pintu jihad, pintu salat, pintu sedekah, kemudian pintu sabar, pintu aroyan saum, pintu kemudian aya anu ikhlas dan aya oge pintu kanan. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ai pintu kanan teh naon?" Pintu surga yang khusus dipersiapkan bagi orang-orang yang masuk surga tanpa hisab. Tah ibu mah ku Allah mangga lebat ka mana? Bade ibu kanu kahiji, mangga. Bade nu kadua, mangga. Silahkan amalkeun ieu opat. Tapi ieu mah teu kenging milih, teu kenging nego, kudu opatanana aya.
Tapi ibu anu kahiji diantep jung cek setan teh, nu kadua diantep mangga. Tapi maaf ibu, 3 dan 4 kata setan, kami tidak akan pernah tinggal diam. Nah bapak ibu sekedap, upami bapak ibu mawas hadis, setan ibu tiap hari diabsen ku iblis. Kata iblis kieu, ya setan, ari anjeun naon gawe poe ieu? Maka eta setan ngawaler, aku telah menggelincirkan seseorang. Kata iblis, biasa. Maka iblis ngabsen deui, ari anjeun ngaon gawe ayeuna? Kami pun telah menggelincirkan seseorang. Kata iblis, biasa. Tapi ketika ieu setan ngacung, ya iblis, kami telah menceraikan seseorang. Maka kata iblis, kamu kesini duduk di dekat saya, nih mahkota buat kamu. Jadi pak, iblis mah atau setan mah enak ngaganggu nate supaya rumah tangga teh cerai, minimal cekcok wae, tak eta prestasi nate. Setan spesialisasi pengganggu rumah tangga, namina dasim. Kumi di dia ayeuna namina bapak dasim setan pak. Punten pak, punten ya, punten. Salah ngaran, we tiba heula tuh eta mah. Upami di dia aya bapak-bapak namina dasim geura gentos pak ku kosim we. Da dasim mah nami setan khusus spesialisasi pengganggu rumah tangga. Lamun awena dasimah. Nah, Pak ku abi teh sengaja hoyong terang bagaimana ieu setan kerjana teh kumaha atuh. Ku abi dipelajari Pak. Ternyata setan dasim teh kerjana teh kahiji. Upami bapak ibu lebet ka bumi tanpa bilang salam, maka ieu setan milu asup. Bapak lebet ka bumi teu assalamualaikum tak Pak eta milu asup. Anu kaduana ketika bapak ibu tuang tanpa doa, tanpa bismillah, tak eta setan milu dahar. Anu katiluna ieu setan ketika bapak ibu cekcok beda pendapat, maka asup ka urang tasina di komporan ameh cerai, minimal cekcok wae, tak eta teh program dasim. Jadi ibu suatu saat namun keur amuk-amukan, lamun si bapak ngamuk wae tinggal tunjuk dasim tah gitu Pak. Namun bapak sami lawan istrina ngegas wae Pak. Ibu teh ngamuk wae, popolongos wae, maka bapak tinggal bilang dasimah tah gitu Bu. Deui tadi paham Bu? Naon Bu? Dasimah ya. Sip. Tuh, tapi naros Pak, sedap. Ibu, ieu gampil teu? Sekali deui. Ibu ningali amalan ieu gampil teu? Wihan deui bisi teu ngarti. Bapak Ibu ningali ieu gampil teu? Atuh ngamalkeun we atuh. Ngamalkeun ieu gampil teh hese. Tapi Ibu sehat teh teh. Ibu sehat. Ah syukur aya sehat mah Ibu. Wihan deui, ari ieu Ibu hese teu? Lamun hese tos bubar pangajianana. Ya iya wae geus ngomong hese Pak. Ngomong lawan ibu dititah jadi lalaki ngamalkeun ieu can bisa ka surga. Teu acan Pak, acan cukup. Pamegat mah lebih berat dari ini. Istri mah dipermudah tapi aneh Pak. Ibu ngomong hese bade dikumahakeun ku Allah. Ari ieu pekerjaan di mana? Tadi, ari ieu pekerjaan di mana Pak? Di bumi. Berarti ibu mah di imah ge geus pisurgaeun. Kunaon teu betah di imah? Bapak tuh bener. Namanya apa? Bener. Tah si bapak kieu ngomong gawe teu sip cenah. Tuh ibu, kan ieu teh di bumi. Tapi abdi Pak penelitian punten di Tasikmalaya, istri-istri ayeuna tos tebetah cicing di imah 69% tebetah cicing di imah. Berarti aya 69 teh tos lebih dari setengahna. Kunaon Pak? Mam ge tos di luar. Tebetaheun ibu-ibu teh datangna teh ke geus magrib, budak curhat teu bisa ngomongna capek, bapakna damal ge capek. Jadi anak prek curhat ka saha Pak? Nih saya keluar heula jalur Pak sedap. Bapak Ibu, abi ngobrol kamari sareng pakar pendidikan kayaknya harusnya. Dengan adanya corona, maka Indonesia minimal hilang 3 generasi. Wih nih Pak. Ketika, nah ya punten sekedap ya, buat adik-adik, nih
ketika terjadi corona, maka di Indonesia Pak itu minimal 3 generasi hilang. Nuka hiji budak urang teh leungit generasi baca. Kalau nggak percaya Bapak silahkan buktikan. Anak urang begieun teu resep maca Pak. Nah, anak urang Pak sehari 1 jam ngoprek HP, 10 tahun yang akan datang kanker otak. Wih Ibu. Anak orang sehari ngoprek HP 1 jam, maka 10 tahun yang akan datang kanker otak. Ulah disalahkan budakna lamun kanker otak da dipiwarang ku ibu nage. Ustad atuh da ayeuna mah kumaha ieu mah atuh da ayeuna mah satahun kieu ya ngoprek HP keun bae nu ayeuna mah da kondisina kieu ngan dipantau. Bapak Ibu kamari atanapi kamari-kamarin abi ngobrol kieu Pak. Aya murang puntennya agak vulgar Pak biasanya. Da imah data ayah anak ibu kelas 4 SD setiap melihat perempuan keluar spermanya saur Sunda mah keluar cai mani lah gitu lah tuh dikasarkeun mah dapat urang mah kadang ngobrol teh kadang dipulgarkeun Ustad naon sperma teh teu ngarti tuh kan gitu Ustad abi teh nyeri pantat eta mah tuh ambeien duh sanes wasir nongtot bool oh nya tah dulu jadi kudu dipulgarkeun Pak ngobrol teh tah ieu sami disebutkan sperma mah teu ngarti Pak. Tah ieu teh namina teh Pak pamegat kelas 4 SD setiap melihat perempuan keluar spermanya. Ngeliat perempuan keluar spermanya keluar. Sampai ka seorang tua ngobrol ka abdi kieu. Ustaz atuh bantuan lah abi. Emang kunaon Pak? Abi nyerah. Mamahna nyerah dan bapana ge nyerah. Terus kabeh teh sana Pak ke masjid. Sok maca Quran. Maca Quran teh buki pusing. Saya teh kunaon ibu da gituan we. Baca dia ketika pusing-pusing akhirnya si ieu pamaget teh keluar imah. Keluar masjid. Pas keluar masjid teh Pak ningali istri keluar di spermana. Sampai ke orang tua Ustaz mangga we nyerah abi mah. Terus dari kieu, sayang boleh enggak saya pinjam HP-nya? Pas saya pinjam HP-nya buka cete password-na. Pas dibuka ke password-nya ternyata dina jero HP-na aya film porno 20. Nih saya akan terangkan lagi Pak. Anak-anak ibu ayeuna karena online Bu itu ketika situs porno di Indonesia diblok Pak. Ketika kita di zaman pemerintahan SBY punya menteri namanya Tipatul Sembiring, tam menteri komunikasi teh. Ku eta diblok Pak. Jadi tutup akses porno teh. Tah Pak porno teh keuntungan teh miliaran per bulan teh, keuntungan teh. Karena diblok pemerintah maka aksesnya kita tidak bisa masuk, akhirnya dia rugi. Ketika anjeunna rugi maka dia akan masuk ke celah-celah Pak. Nya celah nate masuk ke situs muslim, masuknya ke situs Islam Pak. Sementara anak-anak orang itu sakola teh ayeuna teh online, semua tugas-tugas lewat internet. Cek guruna mah Pak niat baik, buka internet kisah para nabi atau kisah para sahabat diklik Abu Bakar. Bener Pak diklik Abu Bakar mah, tapi maaf, lihat Pak lihat di ujung itu aya gambar yang enggak senonoh Pak. Anak urang mah teu ngartieun ketika diklik eta gambar teh hirup Pak. Ketika hirup teh ketika masuk kana otak anak, maka Bunda Eli Risman berkata, lamun anak urang nonton film porno sakali, maka otakna rusak 5 sampai 7 bagian otak yang rusak. Sakali nonton dan abi penelitian Pak anak SMP itu hampir sadayana pernah ningali film eta nya wajar atuh ieu otak terusak oge tah ieu teh Pak akibat ieu tah anak urang teh aya teh generasi bacana teh teu aya Pak macana teh kana handphone terus teureun-eureun hiji tah anu kaduana Pak anak-anak urang teh gara-gara corona teh itu hilang nu kadua yaitu generasi figur pan guru-guruna ge teu ka sakola. Anak orang kan lagi pengen sekolah, pengen ketemu guru ini, guru ini mah suka memberikan inspirasi kan itu. Tak ayeuna teh teu aya Pak eta teh. Anu katiluna itu generasi sensitif, teu peka ibu ayeuna mah. Bodo amat. Nu penting mah kacumponan kahayangna geus gitu Pak. Kalau nggak percaya Bapak Ibu silakan buktikan omongan saya barusan. Teu aya Pak. Budak urang kan HP terus. Pak abi sering kasumpingan ku kepala sekolah di Tasikmalaya ngomongna kieu. Ustaz Rahmat bantosan abi lah emang kunaon budak ketika asup ka sakola narunutan Pak nunutan we. Kunaon nunutan teh kobi dianalisis terus ternyata anak-anak urang teh itu tidurna teh jam 11 jam 12 atuh Pak jauh pisan eta mah. Ternyata Pak lamun urang ningali kana generasi emas pada waktu itu Pak nami urang turunkeun we 8 abad setelah Rasul yaitu bernama Al-Fatih.
Al-Fatih Pak itu kenapa dikadar ke orang tuana itu di usia dia belia nepi ka usia 10 tahunan itu tos katalar Quran. Di umur 12 tahun tos ngaganti bapana jadi presiden. 21 tahun anjeunna penakluk Konstantinopel 20 hiji Pak. Ketika di umur 10 tahun maka guruna yang bernama Aksamsuddin diajak bu ningali gereja paling megah Pak di Turki terus ngobrol kieu. Nah, itu terang teu naonna? Terang satu urang mah terang Pak, terang guru. Naon eta teh? Gereja Hagia Sophia. Gurunya bertanya lagi, apa teu naon eta gereja Sophia? Maka anak umur 10 tahun berkata, "Tahu Syekh, itu tempat yang akan kami taklukkan nanti." Umur 10 tahun Pak ngomong gitu, tempat yang akan kami taklukkan nanti. Budak urang gitu teh Pak Ina. Ternyata Kobi dipelajari terus Pak Al-Fatih teh. Al-Fatih kenapa bisa sukses 21 tahun? Ternyata di kader Pak. Al-Fatih selama hidupnya tidak pernah meninggalkan sholat berjamaah, tidak pernah meninggalkan sholat rawatib, dan tidak pernah meninggalkan sholat tahajud selama hidupnya. Atuh wajar Allah cinta kan kieu mah Pak. Terus gitu dia punya Pak namina teh tentara hebatna naon di urang mah Kopassus. Tah Kopassusna di Turki namina Royal Yeniseri. Yeni seri terakhir Pak itu Pangeran Ponorogo gitu aja. Gelas Yeni seri namanya Pak. Itu teh Pak generasi terakhir Ponorogo teh. Tah Pak Al-Fatih teh punya 40.000 dina pendapat tulisan mah 70.000 pasukan. Eta pasukan teh Pak teu pernah ninggalkeun tahajud. Kopassusna teu pernah ninggalkeun tahajud. Ek teu keung kumaha apa tah generasi emas. Tah anak-anak urang teh Pak teu aya eta sadayana teh Pak. Kenapa sadayana teh? Karena tontonan-tontonan. Da sami bapak ibu nage kitu kayak orang buktikan di dia Pak. Orang teh ongkoh yang bangkitkan umat Islam begitu umat Islam. Tidak Pak. Selama orang teu bisa maca Aher S3 kemarin saya hadir Pak. Itu penelitian anak minat baca. Kata Aher, orang Jawa Barat dalam 1000 orang hanya 1 nu resepeun maca. Tah taroskeun ka ibu. Ari ibu resep maca teu? Resep maca WA. Maca status batur gitu kan ya. Terasapan Pak, ini bukti. Padahal kumaha Pak, pertama kali Turki hancur gara-gara baca Pak. Ketika Turki pada waktu itu Pak lagi luar biasa, 7 abad kita Pak menguasai dunia. 7 abad Pak, sekitar 700 tahun. Ketika waktu itu Pak orang salibis yang nyerang, apa ngomongnya? Ulah diserang. Mau apa beneran? Umat Islamna resepeun keneh ka masjid, resepeun keneh maca di perpustakaan, ulah diserang. Maneh nu bubuk moal kuat gitu Pak. Maka orang-orang salibis, orang-orang Kristen itu membuat Pak kafe-kafe di mana-mana, pub di mana-mana. Sinana rongkrong, geus narongkrong. Maka kata salibis serang, bebas Pak, bubar nepi ka ayeuna. Dan Turki teu ngadeg deui nepi ka 8 abad tah ti Al-Fatih nepi ka ayeuna teh Pak. Nah, orang teh pengen bangkit lagi, tinggal minat baca, insya Allah Pak, orang dia bakal ngadeg deui. Ngan budak orang teh Pak, tah budak orang mah ieu ayeuna teh. Sepakat teh Bu? Terus kieu Bu, ayeuna mah da orang tuana ge Pak, urang mah sieun ku budak. Ya, ibu copot HP-na, atuh da ustaz budak abi mah lamun dicopot HP teh sok maledog, sok ngamuk. Tah iyalah yang saya khawatirkan Pak. Ieu teh anu ku Rasul 14 abad yang lalu dipikasieun tanda-tanda kiamat itu adalah salah satunya ketika orang tua melahirkan majikan di rumah. Bahasa kasar mah lamun kolot geus ngalahirkeun anak bedegong gitu atuh. Jadi kolot teh sararieun ngobrol jeung budak teh sieun sok nyegag ieu mah sieun sok ngaledog tah berarti ieu kolot teh geus ngalahirkeun budak nu bedegong. Tah mudah-mudahan AA yang di sini mah generasi emas terbaik nantinya. Paham Bapak Ibu? No jadi jalan baik Ibu. Baredom Bu. Sampai tadi paham Pak? Siap lanjut Paknya. Tuh. Kedah nama ibu-ibu teh ngatur budakna, ngadidik budakna tos capek. Padahal ieu teh Pak pekerjaan rumah sadayana di rumah wae geus pi surgaeun. Kenapa nyari surga di luar? Kunaon resep di luar Pak? Kedah nama bumi teh ciptakeun bahwa ieu teh miniatur surga. Makanya Rasul berkata, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Jadi gambaran surga di akhiratnya tadi rumah diciptakan di rumah teh geus pi surgaeun, nyaman. Namina surga Pak, moal pasea, moal bertengkar, adem, ayem, nikmat. Abi naros pas kerap. Ketika Bapak nonton TV di deketan ku ibu nikmat teu? Abi lihat deui, Bapak nuju nonton TV, terus si ibu ngadeketan nyaman teu? Bapak atau rudet, sok jujur lah.
Kuihan deui, bapak keur nonton TV, istri bapak ngadeukeutan, nikmat atau rudet? Tah ibu kakuping teh, Bu. Berarti ibu teh tidak menyenangkan gitu, Bu. Itu rumusna. Nah, kunaon ibu teh mikir, kunaon suami abi ketika didekatan ku abi teh nyaman. Nah, berarti aya nu salah dina ieu teh. Tak ku abi dibedah ayeuna Pak nu ieu. Ieu ayeuna lihat. Ketika Rasulullah Pak ditinggalikeun surga jeung neraka tuh. Kata Rasulullah, aku ketika diperlihatkan surga indah Pak, luar biasa Pak. Urang cobian pas dap. Apabila bapak-bapak ditakdirkan ku Allah ke lebat surga, maka Allah akan menyediakan bapak-bapak teh 300 bidadari, minimal 70 bidadari Pak. Bapak-bapak teh lamun ka surga teh dipasieun ku Allah teh 70 bidadari sampai 300 bidadari Pak. Kata Rasulullah, satu bidadari kalau dia berkedip, maka kedipannya memancarkan cahaya seluas langit dan bumi. Dan apabila dia berjalan, maka terlihat elok betisnya luar biasa, itu sampai ke berbinar-binar Pak, nikmat luar biasa ningalin lagi. Kata Rasulullah, lamun mah bidadari surga ini ditembungkeun ke dunia samenit we, maka eta orang sadunia bakal beriman bakat ku hayang bidadari eta Pak. Tadi Pak. Tapi kenapa ketika ditinggalikeun surga nu begitu indah, Rasul teh sedih Pak. Ternyata kebanyakan teh kaum-kaum orang dua Pak. Anu tegaraduh. Bukan berarti nu beunghar lain ka surga sanes Pak. Tapi anu beunghar mah bakal mengalami hisaban dina harta. Lamun hartana aman ya cepet ka surga nanti sami. Tah Pak, bapak teh bakal mendapatkan bidadari itu sih mameunana pelayan-pelayan itu sampai ka ratusan, kemudian minumanana pek nyambil sadayana Pak. Itu ku Allah disiapkeun sagala rupana. Namun kata Rasulullah, lamun bapak ibu lebet ka surga bersama suami istrina, maka eta suami tidak akan pernah memilih bidadari yang Allah siapkan. Kuihan ibu, lamun bapak ibu ka surga bersama suami istri, maka ieu suami moal pernah milih bidadari yang Allah tadi siapkan. Moal Bu bakal milih ibu. Kenapa? Karena ibu kualitasnya kata Rasulullah lebih baik daripada bidadari yang Allah siapkan. Tah bina ros ibu hoyong ka surga teh jeung si ayah. Ya hoyong teu mung cenah geura. Da ayahna nempo nu ieu atuh. Ayahna ulah ningali nu ieu atuh. Ayah mah ningali nang tadi bidadari yang di surga aja itu kalah dengan ibu. Berarti ibu teh moal seperti ieu Bu, moal bakal berbinar-binar bidadari yang cantik aja tadi udah kalah sama ibu. Matakna ajak Pak di surgaeun teh. Ari Ustad, ari abi lamun abi ka surga menang saha atuh lamun jeung suami, ibu mah dapat pangeran. Pangeran, laras Bu, pangeran. Tinggal milih, bade pangeran di Ponorogo, bade pangeran Antasari atau bade cadas pangeran. Hoyong buka surga? Maot heula ibu. Pampanya, tuh, ketika aku diperlihatkan surga indah luar biasa Pak, cenah gitu cek Rasul teh. Namun ketika aku diperlihatkan neraka, ih ibu serem. Ya, kurang cobian heula Pak, ameh ginggiapeun. Siap ibunya? Wiosnya? Kan orang mah kadang-kadang umi bercerita tentang neraka teh Pak, so kadang-kadang teu kapikasieun, jadi we teu sieun. Ya Pak, abi maos hadis. Ternyata Bapak Ibu, ieu teh saresma aya hadis doipan Pak ieu teh. Tapi upami kana bab nu kieu mah nya sebagai ieu Bu, na teh nyengsieunnan lah nya. Nah Bapak Ibu kieu. Ketika ngobrol ke neraka, ternyata Pak neraka teh itu ku Allah diciptakeun seuneuna teh itu hideung luar biasa Pak. Nu awalna eta seuneu teh teu hideung tapi beureum awalna teh Pak. Tasawur para ahli hadis baca ieu hadis doib Pak ieu teh. Beureum luar biasa Pak. Tapi imam mangga Bapak imam sebagai nyingsieunnan lah nya ngan ku abi sebatkeun ieu teh doib. Tapi da pangke aya hadis nu sahihna angger we sarua hideung Pak ngan pedah teh aya rincianana ieu teh. Tah awalna ieu seuneu teh beureum luar biasa. Kemudian ieu ku Allah dipanaskeun anu beureum ieu teh 1000 tahun, maka ieu seuneu berubah warna tina beureum jadi biru. Ternyata Pak tacan beres, dina biru teh ku Allah panaskeun 1000 tahun, maka ieu seuneu berubah warna tina biru jadi bodas. Tacan beres Pak, ku Allah panaskeun ieu 1000 tahun, maka ieu seuneu berubah warna tina bodas jadi hideung. Dan sepakat peneliti di dunia itu tidak pernah menemukan api warna hideung di dunia. Warna hideung mah aya nage di neraka jahanam. Tah di mana warna bodas ieu ayeuna Pak? Di inti matahari.
Diteliti ku para ahli, berapa panasnya sinar matahari teh Pak? Diperkirakan sekitar 6.000 derajat Celcius. Nah, bisi Bapak Ibu teka harti 6.000 derajat teh sakumaha teu panasna? Kieu atuh aya nama. Ibu kantos ka Gunung Pereng teu ka matahari. Bukan harus kantos teh Bu. Kantos panas teu? Ih, Ibu ngaheam panas. Ningali baju sararae artos teu aya ngaheam da Bu. Tah Pak ku eta ge geus riweuh Pak. Bisi ieu mah teu kabayang 6.000 teh sakumaha. Bapak Ibu aya di dieu panitia teu pangahurungkeun kompor lah ayeuna. Terus godogeun cai tah beres pangajian Ibu sisa karewang. Godogeun cai sina ngagolak Pak. Tah tos kitu ieu tulunjuk lebetkeun. Pos lebetkeun 5 menit terus angkat. Melepuh eta teh baru 100 derajat Celcius. Matahari tadi 6.000 derajat Celcius. Ieu badan kumaha Pak kuatna sakitu we. Tos kitu Pak, Bapak urang caketan sekedap. Bapak kantos ke Karangbesik naik anu disin anu caket Geraha Persada aya pabrik katel. Nah, abi kantos amang Pak. Pak Haji punten abi naros teh ai ieu katel didamel tina naon? Soranya tina aluminium sareng besi rongsokanana. Abi tanos kieu upami ieu besi hayang hancur, aluminium hayang hancur, kudu sabaraha panasna, kudu sabaraha kali pari panaskeuna anjeunna nyarios Ustad, lamun aluminium mah 650 derajat Celcius eta aluminium hancur jadi cai. Lamun besi teh Pak Haji sabaraha? Besi mah 1300 derajat Celcius. Lamun Bapak awak ditenggel ku besi hancur Pak moal kuat, tah besi lagi hancur Pak. Komo awak kurang eta teh baru 1300 derajat Celcius. Matahari tadi 5 kali lipat dari besi Pak. Kali ngakalikeun atuh hiji 2 kali kalikeun. Kali 5 6.000 pas Pak tah. Ternyata nu matahari eta nu panasna luar biasa teh itu teh teu acan sakumaha-kumaha Bu. Teu acan saalit acan. Rasulullah bersabda aya 2 hadis Pak. Ternyata panasna seuneu neraka teh aya hiji 88 kali seuneu anu aya di dunia. Tapi yang paling populer di masyarakat adalah 70 kali. Orang ambil apa? 70 we. 70 kali seuneu anu aya di dunia. Pakai rujukanana matahari. Berarti 6.000 dikali 70 420.000 derajat Celcius. Tah awak urang siapeun teu kadinya. Aneh Ibu urang mah ongkos sieun ka neraka tapi ieu awak ngadeuketan we ka neraka anehna teh. Ongko urang mah surga teh indah luar biasa tapi kunaon amal teu ngadeuketan we ka dinya. Tah Pak ternyata Rasul nuju ceramah kieu Pak tiba-tiba terdengar dentuman hebat. Buar bisa ada gitu Pak tah. Emang kitu Ibu dina hadis lagi. Ketika tendang buar bisa ada maka Rasul berkata, para sahabat, apakah engkau mendengar tidak barusan dentuman hebat? Iya ya Rasulullah, tapi kami tidak tahu itu dentuman berasal dari mana. Maka Rasul berkata, eta dentuman anu hebat luar biasa teh berasal dari batu yang oleh Allah dilemparkan ke neraka jahanam dan sekarang itu batu baru nyampe ke dasarnya. Dan eta batu dialungkeun ku Allah 70 tahun perjalanan. Kamana Pak 70 tahun perjalanan teh? Orang etang Pak. Tasikmalaya, Surabaya 24 jam kalikeun 365 kalikeun 70 tah eta angkeung-angkeunganana teh. Lamun Bapak Ibu tah kieu urang lihat Pak. Biar gampang Pak tuh. Lihat Bu. Tah ieu anggap batu. Tah. Tadi gitukeun Pak. Kahanap teh eta batu teh baru nyampe teh 70 tahun perjalanan rek kumaha nepina. Jeung lamun urang tos nepi ka handap kumaha naekna kitu we. Kalau Bapak Ibu digambarkeun kieu meureun atuh mereang badan ieu teu kuat. Tapi da anggar we bari ka imam mah edan deui ieu teh saudara. Jadi di masjid we cenah muhun pas kata ibu bebas pangajian bubar we ngomongkeun batur sok di luar. Bieu teh geus pangajian ieu teh Pak. Berarti urang teh teu sieun ka neraka teh Bu. Tatu, apakah beres Bu sampai ngapung gitu? Henteu. Kata Rasulullah kieu Pak, ternyata dina dasar neraka jahanam itu sanes teu aya nanaon, tapi ku Rasul digambarkeun aya orai jeung aya kalajengking anu jumlahna teh ribuan ekor. Kata Rasulullah eta orai mempunyai 7 kepala. Hiji kepala lamun macok eta badan meriangna 70 tahun.
7 kali 70 480 tahun neme saekor dihanap aya ribuan ekor sakumaha gedena kepala eta teh sagede leher onta. Terus aya kalajengking kata Rasulullah hiji kalajengking lamun gedena eta sagede seekor sapi lamun nyengat kana badan maka badan meriangna 70 tahun eta baru satu kalajengking dihanap ribuan mun ibu tikunculung kadinya rek kumaha. Terus ibu teh bilang ya Allah atau abi teh kuat ya Allah abi teh mam tenang Allah siapkan kok minumannya atau makanannya. Makanan penghuni neraka cuma satu bu, yaitu pohon yang dari atas sampai bawah itu semuanya berduri yang disebut dengan pohon jakum. Dan eta pak kata Rasulullah lamun di imam melag kena tenggorokan hancur isi perutna hancur sadayana. Lamun kata Rasulullah lamun mah pohon jakum dipotong pak truk dahannya kemudian dicelupkeun geutahna ka laut, jin dan manusia berkumpul semuanya minum air laut eta niscaya mereka akan mati keracunan ku gara-gara pohon jakum tadi. Geutahna hungkul pak ieu mah jadi makanan sapopoena. Terus ya Allah atau bete pengen minum nggak kuat tenang Allah juga siapkan kok minumannya. Minuman penghuni neraka itu aya terbuat dari timah, dari tembaga, dari besi anu dileehkeun ku Allah jadi cairan ta eta minumanana. Plus aya hiji deui anu pikageulheun namina nanah. Ibu you know budug. Ibu you know budug. Ya. Nah, ibu parantos ngalaman budug. Iya siap. Nah ibu eta budug perjalkeun sengaja pak pawi dibuat geuleuh ieu mah pak eta budug perjalkeun pak terus keluar nanah kan bercampur dengan getih cium ku ibu hanyir pak tah eta minumanana sapopoe ke di akhirat sieun teh bu di masjid di luar mah ge edan geus sok tah pak temeriang kumaha diterangkeun kieu pak terus kieu ya Allah kaluarkeun abi teu kuat ya Allah abi teu kuat ya kata Allah lah pan anjeun baheula mendustakan teu percaya dalam apal kalian tidak ige moal ka dieu tapi ku anjeun dibohongkeun seolah-olah moal terjadi tah ayeuna mah ngalaman cenah gitu ya Allah kaluarkeun cek Allah teh ari anjeun kaluar rek naon atuh ya Allah aku ingin berbuat baik apan tingalikeun dunia na geus teu aya dunia terus teu aya patos hancur siap Bapak Ibu balik ke dunia geus teh aya pak jauh teuing ngomong eta mah jauh teuing yuk urang ngomongkeun alam ieu we alam ieu tah alam kubur. Bapak Ibu lamun Bapak Ibu enjing pagi teu maot pak terus ternyata pas uih ka Allah teh teu sukses pak maka mulai poe eta malaikat akan nyiksa Bapak Ibu sampai hari kiamat. Ternyata hari kiamat teh lami keneh 5 miliar tahun deui berarti urang teh di alam kubur bakal disiksa ku malaikat selama masa menunggu kiamat 5 miliar dan ternyata di alam kubur teh eta baru pemanasan sebelum mendapatkan real nanti di akhirat. Rasulullah bersabda lamun jalmi di alam kubur geus dapat nikmat kubur maka dia akan nikmat akan ringan dihisab oleh Allah di akhirat. Namun ketika seseorang sudah disiksa di alam kubur maka dia akan mendapatkan hisaban yang berat nanti di akhirat. Nah teu keueung pak Ibu kunaon jadi jempling ki tuh orang mau ongkosin makanya Pak Ibnul Qayyim berkata kieu orang yang paling bodoh adalah orang yang tahu bahwa Allah itu maha pengampun namun dia malah bermaksiat cenah gitu Pak. Sementara orang yang pintar mah Allah teh terangeun bahwa Allah teh maha pengampun dia mendekat kalau ya Allah ampuni eta saur Ibnu Qayyim. Upami Rasulullah mah jalmi anu pintar anu cerdas nyata jalmi anu dia mengingat kematian dan dia mempersiapkan dan amalnya untuk kematian itu. Orang yang paling bodoh adalah orang yang dia tidak pernah mengingat kematian dan mengikuti hawa nafsu nawe terus Pak. Tah kantun taros ka urang teh ngudag-gudag naon ieu teh Pak. Tuh ieu teh saur Rasulullah gitu Pak ketika ditinggalkeun neraka serem cenah Ibu ternyata kebanyakan teh perempuan cenah gitu. Paham Ibu? Seutna saha cenah Bu? Ai perempuan saha? Ibu. Kebanyakan ibu, para ibu-ibu teh para laki-laki teh naros ka Rasul. Ya Rasulullah, apakah ieu istri teh tara salat tuh? Balikna tara salat, Pak. Cek Rasul teh, lah sanes osok salat mah atuh kunaon ongko sok salat, tapi cenah pinarakaeun. Naros di lalaki teh, apakah ya Rasulullah eta perempuan teh tara saum osok saum mah kunaon atuh make ka neraka? Apaan saum osok? Ternyata Rasul teh simpel pangajawab teh, karena eta perempuan kufur nikmat kacarogena. Nah, mulai.
Paham Bu? Maka laki-laki teh bertanya deui Rasul terangkeun ka abi naon maksudna ieu istri kupur nikmat kacarogena teh abi mah teh uningan naon. Maka Rasul ngawalar lamun bapak-bapak di dieu cenah itu Pak, kalau engkau laki-laki berbuat baik kepada istrimu terus-terusan suatu saat melakukan kesalahan satu aja, maka anu aya dina benak eta istri teh kesalahanmu cenah gitu Pak. Jadi cek Sunda mah ibu teh sok ngungkit-ngungkit wae kesalahan suami, tah eta teh pinarakaeun. Osok teh Bu? Ibu pernah ngomong kieu teh asa teu pernah disenangkeun aing ku salaki, aing gitu teh. Tah eta teh pinarakaeun Ibu. Tah bab kuping ibu ka kuping namanya curhat. Osok tah ieu curhat teh Bu. Ternyata Pak ieu teh pinarakaeun Ibu ngungkit-ngungkit teh. Ternyata Pak diteliti, da emang ibu mah kitu rumusna disebutlah dengan nama mar'ah. Ai mar'ah mah sensitif. Kemudian gampang mengungkit masa lalu. Tah ternyata ieu setan memanfaatkan ingetan masa lalu nak setan masuk ke dinya ame nyeri hate ngungkit-ngungkit teh terasa-terasan tah justru ialah yang akan menjadi penyebab pinarakaeun. Sampai ka dieu Bapak Ibu paham? Siap abi naros kieu. Bu, upami suami gaji 8 juta sabulan, ayeuna mah 1 juta. Bersyukur moal? Wihan deui bisi teu ngarti. Bapak Ibu, suami ibu teh damel gajina teh 8 juta tiap bulan. Tah bulan ayeuna mah 1 juta. Rek ngamuk, rek nuhun. Ieu wae geus pinarakaeun kabeh Ibu. Eta contoh, Ibu, contoh kecil. Sepakat Bu? Wihan deui, suami gaji 8 juta per bulan, ayeuna mah 1 juta, ek nuhun moal. Ibu ke nuhun, mulai berongkak meureun. Moal, Ibu moal. Lihat kalau orang pakai logika enak. Bu, suami teh 8 juta karena corona teh jadi 1 juta. Ibu bersyukur eta suami datang kene balik. Ejeun mawa kene duit. Aya jalmi datang ka imah teu mawa duit-duit acan. Aya jalmi ka datang ka imah dikabarkeun ku batur tinggal ngaran. Ieu mah kan masih kene aya 1 juta. Leras Bu, ngamuk moal. Nya moal ada duitan dia Bu. Ngamuk moal. Tah Bapak Ibu ieu teh contoh kecil panya nu real di masyarakat. Leres teh. Kan Ibu teh kan ngegas wae tuh naon sakieu, na sakieu. Lah Ibu sadayana ge ayeuna keur amruk Ibu nuhun salaki balik keneh teu gering Ibu. Lamun gering mah ngaluarkeun duit. Sip ya? Sip. Pahamunya? Tos, kurang ngawitan Pak. Lihat Bu, tos. Lihat, ayo mulai. Tah, orang bahas. Ibu-ibu yang saya hormati, bapak-bapak yang saya hormati, naon atuh Pak dosa anu pertama anu secara umum yang tadi 476 teh tuh nu kahijina ternyata Bapak Ibu urang teh teu sadar lamun teu nuntut ilmu teh eta teh Pak teu ngarasa teu dosa. Weh Ibu. Bapak Ibu pernah teu ngarasa dosa lamun teu ngaji? Saur abi ge kan beunang ayeuna ge karak hiji tuh. Bapak Ibu ngarasa dosa teu lamun teu ngaji? Karena iya Pak cek setan teh kieu ngomongna. Lamun kami teu bisa ngagoda musyrik, Bu abi moal ngomong musyrik di dieu mah moal. Abi moal ngomong ninggalkeun salat moal. Abi moal ngomongkeun doraka kakot moal. Eta mah sepakat Pak, dosa badan eta mah. Tak iya mah Pak, ibu mah bager ka anak, bager ka orang tua, musik henteu salat tara ninggalkeun. Ku setan mah Pak, tah nu kieu cenah diulikna ge. Dakeun bae Pak lamun dikeureuh ngabadagan ieu ya ge. Itu Pak jago-jago setan. Keun we cenah ieu ngeureuyeuh hiji dalam sataunkeun mah 360 badag ieu ge. Dan Bapak Ibu moal istighfar Pak nu ieu mah moal. Pernah Ibu lamun teu ngaji istighfar? Sekali deui. Bapak Ibu kantos lamun teu ngaji istighfar. Astagfirullahaladzim teu ngaji. Pernah kitu? Komo ajengan si kukut mah. Kan ngomong lagi aduh si kukut tunduh. Itu kan gitu. Bu abdi teu pernah mamatahan ibu, abdi teu pernah nyontoan ibu pilih-pilih ustad, abdi teu pernah nyontoan. Buah di abi aya
di ustad sanes teu aya sok jadikeun ilmu sing manfaat, di abi teu aya di ustad lain aya sok jantenkeun sebagai pelengkapna. Teu jadi masalah ibu, selama eta ustad Quran Sunnah itu ibu tiasa ngambil pelajaran tidinya. Tapi kunaon urang mah Pak sok teu aya we pengajian seolah-olah lah apal kabeh tah tunduh tah Pak. Ibu sok ayeuna lamun ibu teu ngaji kumaha ibu rasana? Kan teu pernah ngomong istighfar Bu? Pernah teu? Ibu pernah istighfar teh lamun teu ngaji? Henteu panya. Ibu mah istighfar teh lamun budak bangor. Astagfirullahalazim. Eta mah boleh istighfar keheul ka budak eta mah. Henteu, ibu abis sok marhatoskeun jalmi. Padahal Bapak Ibu urang cobian ayeuna. Lihat Pak ayeuna. Tuh hadisna. Menuntut ilmu itu hukumna wajib. Teu pernah aya sunat, Pak. Pak kamari aya seminar di Unsil tentang kelemahan-kelemahan para ustad atau ustadah atau dai Pak di Tasikmalaya. Dia ceramah. Kieu ngomong nanti. Kelemahan penceramah mah nggak mau diceramahan kayak Pak rumusna teh. Wih deui Pak. Ieu si profesor ceramah kieu. Kelemahan penceramah mah alim ngupingkeun ti ustad nu lain. Kalau Bapak kan percaya, abdi Pak upami rapat dosen ngarobrol Pak. Tapi ari manehna ketika dia ngajar ke mahasiswa hayang dikupingkeun nya teu nyambung atuh. Jadi sami Pak, abis sok ningalian upami aya pangaosan lamun dia tidak ada jadwal, kenapa dia nggak mau ngaji Pak? Lamun dia aya jadwal mah nggak jadi masalah bagi-bagi tugas. Tapi kenapa kalau nggak ada jadwal dia tuh cicing we di imah. Cete itu ustad nu jadi ieu nu ceramah lah cenah. Nah, jadi gengsi tah iyalah Pak, gengsi mah menutup hidayah. Sing kuat Pak tah. Gengsi ieu teh penyakit nomor 2 setan Pak. Gengsi teh Pak nu baheulana pernah dialaman ku iblis. Gengsi itu asal usulna tina sombong. Sombong ngalahirkeun 2 penyakit, penyakit hasud jeung penyakit gengsi. Kenapa Pak iblis ku Allah diusir? Salah satuna gengsi. Lamun mah iblis baheula minta maaf ka Allah Pak. Misalnya kan itu bisa kayak ya iblis naon ari anjeun teh kunaon make diperintahkeun ku kami mung sujud. Kela ya Allah urang leuwih alus ya. Tah eta Pak sombongna teh. Urang mah tercipta dina api sementara Adam tina taneuh. Kela anan kudu sujud kana kieu mah. Ku Allah teh ke uhruj keluar maneh teu pantes kigituan teh. Keluar dina surga. Lamun mah Pak baheula kieu we, ya Allah punten abdi teh tos lepat. Hapura ya Allah ampuni kami. Lamun kitu berubah Pak, bisa jadi kan kehidupan berubah ya leres. Abi nawas, ari iblis kitu teh Pak. Teu lihat ayeuna ketika diusir. Ya Allah, karena Engkau telah mengutuk aku tersesat, mulai poe ieu sampai hari kiamat kami akan menyesatkan manusia semuanya. Kalah kitu Pak ngomong lagi, kela anan kudu minta maaf mah. Eueuh euna kamusna minta maaf mah. Tah eta teh Pak gengsi. Tah kitu teh Pak menutup hidayah. Buah-buah palon ieu ustad teh atau ulama teh milu ngaji, meureun di manehna teu aya jadi pelajaran ka manehna, diserap ku manehna, ke diangge ceramah deui, ilmu menyebar ka mana-mana, tuh geuning jadi kebaikan. Tapi Pak dina bab pengajian atau dina bab menuntut ilmu aya hadis maudhu nu terkenal di masyarakat. Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina, hadis maudhu. Paham Pak? Di urang teh sering Pak ya. Leres teh. Tah eta Pak bab ilmu teh. Terus Pak kieu abdi upami ceramah Pak sok aya profesor ngaos. Coba teh ya Allah ieu si profesor bager-bager ting ilmu abdi dibawa profesor geuning ngaji keneh Pak. Lah urang ayeuna gelar teu boga, pinter henteu, tapi kunaon meuni mung ngajinya. Leres Pak? Urang teh Pak bergelar ge Bapak mah ku Samsung ge geus eleh. Tinggal di Samsung 21 eta Bu. Urang es naon Bu? Es teler tuh Pak. Tah urang mah teu bergelar ge meuni mung ngaji Pak, mung diajar. Lihat Pak ayeuna, jalmi-jalmi anu care kana ilmu, dia sepakat Pak bakal jadi penguasa Pak. Jerman Pak penguasa teknologi tuh jadi adu kuasa. Jepang penguasa mobil otomotif jadi penguasa. Cina penguasa sana gara-gara dia care, dia peduli karena ilmu. Nah urang ayeuna mung ngaji Ibu. Ibu mah ngaji mah cuma hiji syaratna ge diistirahatkeun ku Allah alias maot. Tah eta eureun ngaji mah. Lamun ibu ayeuna geus ngomong hoream berarti titik-titik bintik-bintik kesombongan geus aya dina hate urang, siap-siap Allah lemparkan ke neraka. Lihat hadisna. Kata Rasulullah,
Tidak akan masuk surga seseorang yang ada di dalam hatinya kesombongan meskipun sebesar biji sawi sakeprol aya sombong, haram tak ka surga. Tah lamun ibu aya geus ngomong kieu, lah hoream ngaji, lah geus cukup ilmu teh sakieu we, tah eta teh berarti geus aya bintik-bintik kesombongan, bintik-bintik kita ngageblek ka dituna teh. Paham Bapak Ibu? Lanjut ya. Terus, Pak, lanjut. Tuh. Bapak Ibu, apa keutamaan ilmu? Lihat hadisna ayeuna. May yuridallahu bihi khairan yufaqihu fidin. Barang siapa yang ingin dijadikan baik ku Allah, hoyong sina dipasihan surga ku Allah, maka syarat yang pertama adalah paham agama. Bapak Ibu, bagaimana cara supaya kita menjadi orang yang paham agama? Salah satuna teh ku ngaos, Pak. Upami orang ngaos, maka bakal mendapatkan ilmu. Orang bisa ngebedakan mana anu bener, mana anu salah, mana anu kudu ditinggalkan, mana anu syirik, mana anu tauhid. Eta teh Pak ku ngaos. Berarti orang bisa ngebedakan gitu, Allah akan memberikan kebaikan. Berarti berupa surga. Tah eta Pak tujuanna teh. Terus kayak hadis deui dina hadis Muslim, barang siapa yang keluar untuk menuntut ilmu, untuk mencari ilmu, maka Allah akan mempermudah jalan menuju ke surga. Tah ibu di dieu teh Bu, nuju ngamudahkeun jalan ke surga, nuju ikhtiar ka Allah, ya Allah permudah. Tapi maaf Bapak Ibu, punten pisan. Ketika ngobrol bab pisurgaeun, tah setana moal cicing. Quran surat 7 Al-A'raf ayat 16-17. Iblis berkata, ya Allah, ya Tuhan kami, karena engkau telah mengutuk aku tersesat, maka mulai hari ini sampai kiamat, aku akan menghalangi hambamu di jalanmu yang lurus. Dan aku akan mendatangi mereka di depan, belakang, kanan, kiri. Tingker kabeh patah ku setan mah. Hanya aya hiji lobang nu teu ditingker tuh di luhur. Depan, belakang, kanan, kiri. Nu hiji di mana? Teu aya pada luhur mah, berarti urang teh nyuhunkeun ka Allah, ya Allah lindungi abi gitu Pak teh. Depan, Ibnu Abbas berkata, naon maksudna depan? Maka setan akan memburamkan perkara akhirat jeung agama poek Pak teu katingali. Apa maksudnya belakang? Maka setan akan mengiming-iming seolah-olah kita akan hidup selama-lamanya di dunia. Batur we nu marawat mah urang mah moal, urang mangorakeun, bukan urang geus ngantri. Apa maksudnya kanan? Maka iblis akan mencoba membuat jijik di surga mah Pak. Hoream Pak di surga mah. Bu, ibu hayang bubar teh ayeuna pengajian. Abinaros ya. Ikatan cinta main teh enak. Main Bu. Mas Al atau sampai ke mana ini? Tah, kan Bu kamari sampai kaya di Facebook ibu-ibu merayakan kemenangan Mas Al tadi cerai. Gawe Bu ya. Ya, Ibu Mas Al rek cerai, Mas Al rek teu cerai, urusan film bohong Ibu. Tapi Ibu pernah penasaran karena Quran. Ari kieu kunaonnya, ieu kunaonnya, ari ieu kunaonnya, teu pernah Ibu. Makana tadi pi surgaeun mah dibuat sina jijik Ibu. Kemudian tapi nerakaeun mah dibuat sina indah, Pak. Nah eta ku setan teh Ibu. Sok pengajian mah Ibu geus teu cicing kan teh, geus nyarane. Suku geus dieukeun. Pak. Bapaknya nepo cenah Ustaz Rahmat beki leutik eueuh betul kan? Tapi Ibu pernah teh nonton Mas Al nepi ka tuluh? Henteu Ibu cenghar, kan kieu cenghar Ibu. Tah, Bu lihat enak. Lamun Ibu ayeuna pangajian, kemudian nepi ka nunutan, Bapak nepi ka nunutan Pak tadi dia ya. Nepi ka lamun aya pengajian nunutan Pak tibra eta badan can barokah Pak tah. Lamun ningali film cenghar Pak, teh awak urang teh can barokah karena kebaikan mah nurutan wae. Tuh, harudang ya Pak ruasnya. Ya itu Pak, namun orang dipakai karena kebaikan manurutan, aya kana nu ieu mah teh pacan barokah awak urang, aya barokah teh bertambahnya kebaikan. Anu kana ilmu mah kieu Pak tah. Aya urang kitu teh Pak. Teu Pak, abi ngecek Pak Jumatan, tibra kabeh tah. Berapa? 15 menit. Bu, lamun mah meunang Pak di baledog, di baledog teh Pak. Eksare mah tah gitu Pak lamun mah meunang gitu kan. Dan paling dipiributeun kan itu Pak nya. Bapak Ibu 15 menit Pak. Orang mah ka Allah ge teu bisa memprioritaskan ya wajar atuh Allah na ge teu pernah memprioritaskan orang. Hiji tah Bu, tuh Ibu osok ieu teh pernah istighfar teh Pak. Lamun orang Pak ieu mah Pak di engke-engke pengajian tarawih dina sambulan we 4 pengajian teh Pak, geus 4 tah dosana teh.
ibu tadina opat dosa ieu pernah istighfar teu? Teu pernah. Matangna cek iblis teh sok we keureuh eta da lumayan ieu dan gege ngapadagan ieu Pak. Lamun ieu contoh ibu, upami ibu musyrik pakai angka misalnya teh. Angka musyrik mah 500 misalnya teh Pak, ya misalnya ya. Urang Pak terus musyrik maka dosana 5 contoh 500. Bapak teh teu musyrik berarti kan leungit ya 500. Maka ku setan akan mencari pembanding yang sama Pak. Naon? Tah ieu Pak salah satu. Sina ulah ngaji we, teu ngaji teh bisa teh dosana hiji Pak. Sina dikeureuh we tah. Hiji, 2, 3, pan kayaknya nyampe 500 atuh. Da ieu mah moal istighfaran Pak. Pan tadi ge rumusnya ge dosa-dosa yang disepelekan nu teu dianggap dosa padahal mah hiji. Osok Bu. Siap pengajian minggu anjing pinuh kieu. Tuh, kan repeh Pak ya. Ibu siap teu? Beri tungku atuh meureun gitu. Lihat Pak nu kadua. Tuh. Nu kaduana Pak, naon Pak dosa-dosa yang disepelekan teh nu kadua mah meninggalkan dakwah. Dari urang mah Pak kieu rumusna. Bu, ari anu disebut dakwah sukses teh nu seueur nu ngaos ataupun nu seueur nu ngamalkeun. Wihan deui. Anu disebut dakwah sukses teh nu seueur ngamalkeun atau anu seueur pangaosan? Nu wani ngomong, Pak. Cari. Ari nu bener dakwah anu disebut dakwah sukses teh anu seueur ngamalkeun atau nu seueur pangaosan? Nu wani ngomong. Cari Pak, anu dakwah nu sukses teh anu seueur pengikutna anu seueur ngamalkeun? Nu wani ngomong teh sukses. Tuh, da ieu Pak salahna gitu Pak di urang teh. Bapak mah geus kuat pemahaman lamun aya mustamina seueur tah eta disebut dakwah sukses. Ieu Ustaz Ahmad pinuh wae nya suksesnya. Tidak, Pak. Anu dakwah nu sukses ketika abdi berani mengatakan yang benar, lamun benar berani mengatakan yang salah ketika posisinya salah eta teh salah, tah eta sukses. Bu, lamun ibu beranggapan dakwah sukses kudu seueur pengikutna, maka Nabi Nuh orang paling gagal sedunia. Wihan Pak, wihan. Lamun mah dakwah dinilai dari jumlah pengikut Pak, cenah anu pangseuna berarti pangseuna berarti Pak Nabi Nuh orang paling gagal sedunia. Umur Nabi Nuh yang saya baca dari Injil Pak 1780 tahun. Dia berdakwah kepada umatnya 850 versi Quran. Al-Ankabut ayat 14. Sesungguhnya kami telah mengutus Nuh dan dia tinggal bersama penduduknya, bersama kaumnya 1000 kurang 50, 850. Diprediksi oleh para ahli, berapa yang beriman pada waktu itu? Hanya sedikit. Quran surat Hud ayat tinggawitan 42. Tadi dinyatakan hanya beriman sedikit. Diperkirakan ku para arkeolog sejarawan hanya 80 orang. Bagi rata 850 dibagi 80 per 12 tahun dapat hiji. Kebayang tuh Pak? Ceramah bolak-balik berang peting door to door tablik akbar segala dilakukan 12 tahun dapat hiji. Bolak-balik rasasan Pak. Tah ternyata Nabi Nuh ku Allah disebut Nabi gagal tuh. Tidak, disebut lagi abdan syakuro, Nuh anjeun mah hamba yang selalu bersyukur atau orang yang paling bersyukur. Dinilai lagi Pak jempol teh ku Allahna. Karena Nabi Nuh geus tuntas ngajelaskeunana umatna we nu alimeunana. Tah Bapak Ibu kitu nu kaduana Pak. Nabi Ibrahim lamun bener dianggapna teh sukses itu kudu nurut wae Pak, maka orang paling gagal ge Nabi Ibrahim. Kenapa teu bisa ngajarkeun ka sepuhna itu supaya ulah jadi produsen patung? Geuning pat anger we. Apakah Nabi Ibrahim gagal? Henteu. Nu katilu Pak terakhir, Nabi Muhammad, apakah disebut Nabi gagal ketika teu bisa nyahadatkeun ieu mangna? Kan teu Pak. Tetap disebut Nabi yang paling keren, Nabi yang beruntung, Nabi yang sukses kan? Karena Allah menilai bukan dari hasil, tapi Allah menilai ibu wani teu ngomong, bapak wani teu ngomong, lamun eta benernya bener, lamun salahnya salah. Tah eta lah disebut dengan sukses. Ayeuna ibu teh terus dapat ilmu di dieu teh. Terus wantun teu dakwah ka suami. Tuh, repeh deui wae teh. Ibu ayeuna terus dapat ilmu ya, terus ibu teh nyarios, tah ternyata suami teh teu nurut, rek kumaha?
wihan deui ibu teh terus dapat ilmu terus nyampaikeun ka suami ibu teh nurut kumaha kan ibu tos 3 kali teh kieu ya atuh ya ngaos hoream ya atuh ngaos tunduh ya atuh ngaos ustadna butut ibu teh ngomong kieu mamaneh lieur kan gitu. Bu cek ibu kan mamaneh lieur gitu kan ya najur hate ieu mah terus teh bu terus kitu teh ibu teh anjing pageto teh moal ngobrol deui kan maka ketika ibu teh ngobrol deui teh eta namina gagal dakwah paham bu gagal terus beres pak tah berarti ibu mah otak teh egois jadi setiap yang diobrolkan teh kudu nurut sepakat tuh bu ieu mah abi naros ieu mah kan ibu mah lawan ngomong ka suami teh kudu diturutnya atuh egois ibu gitu mah capek hate ibu ya upami ibu ayeuna tos ngobrol teu diturut lain urusan ibu mah dakwah heup beres ngan lamun teu nurut wae atuh ibu mah bager tah suami teh bager anggap we atuh suami ibu teh Firaun paham bu Wihandi lamun ibu teh dakwah ibu teh bager suami teh daraekeun wae diajak bener hese wae anggap we suami ibu teh tah ketika suami datang hoyong tuang sareng naon pir gitu atuh sepakat pak bade Firaun bade saha atau abi naros ka ibu abi mah naros ari hirup ibu teh hoyong jiga saha tuh Asia Firaun hoyong istri bager suami teh bager hoyong teu capek teu hoyong teu alim dua nana teu bager Abu Lahab istri kurang ajar suami kurang ajar hoyong teu alim suami bager istri teh bager Nabi Nuh Nabi Lut hoyong teu alim dua nana bager Nabi Ibrahim hoyong teu Nabi Ibrahim mah poligami Bapak Ibu sok memilih mana siap Ibrahim luar biasa patah pas diizinan Pak Bu ya kan abi sok larieur panya ngobrol lamun abi sareng bapak-bapak sok ngobrol kieu Pak ya Ustad, iya mah ibu istri curhat kabi seueur kieu. Ustad abi lieur ku si ayah hayo we ngomong nyanung. Ieu mah curhat ibu-ibu ka abi bu. Abi mah lamun si ayah hoyong nyanung abi mah ibu bab Ustad cenah sok ngomong we kieu. Ayah ari ayah teh bade nyanung teh ka saha? Hayu atuh ku mamah dianter. Ngan mamah ek ngobrol heula ka istri. Mana istrina? Ek diajak ngobrol baik-baik, Neng. Bener ek nikah jeung si bapaknya. Ya bisa yang apa ta mamah teh ieu sarua ieu teh ieu ya istri pertamana aing ge ripuh sarua tah gitu bu. Bisi neng bade balangsak mangga tah gitu atuh cobaan geura. Ieu mah bade bilih. Sepakat banyak. Ya cenah cek istri pertama teh abi teh istri pertama ieu abi ge balangsak tapi bisi neng bade ngiring balangsak mangga. Cobian geura bu. Sepakat Bapak sepakat Pak sepakatnya ibu sepakat cobain ya insya Allah merod dah kira-kira apanya tah Pak ibu mah tugasna ge cuma nyampaikeun we beres tos disampaikeun mah mangga lain urusan ibu eta mah urusan dia jeung Allah urang mah Pak kebanyakan anak ibu mah hoyong ka alam hirupna hoyong ka alam teh berarti ketika segala sesuatu teh ketika disampaikan teh hayang we turut hayang baik we capek ibu Ali bin Abi Thalib pernah berkata seperti ini, aku telah mengalami berbagai kepahitan hidup yang paling pahit ketika aku berharap kepada manusia. Bu, Abi ceramah di dia, itu semuanya ada pro dan kontra, Ibu. Aya nu pro ka Abi aya nu kontra aya. Lamun Abi hayang dipandang baik ku jalmi sadayana capek Bapak Ibu. Da moal aya Pak, Abi naros aya Rasulullah aya nu teresepeun teu? Aya Rasulullah akhlakna kumaha Bu? Aya jeung abi saya mana? Atuh Pak jauh tanah ka langit Pak. Rasul wae ge nu pangsolehna masih keneh aya nu hayang ngabunuh, aya nu teresepeun. Nya kumu abi mah loba cacatna Ibu. Nah Ibu ge sami. Ayeuna Ibu kieu, kadang-kadang Ibu ka tetangga kan ngomong kieu, "Ustad, tetangga abi balaga-balaga teuing di tarananya." Tapi Ibu sok nanya, "Tara sarua we atuh?" Tah Pak kitu Pak di urang teh kadang-kadang teh. Balaga-balaga teh tetangga urangnya cenah panggih ge tarananya, tapi Ibu nanya teu, "Henteu, sarua we." Paham Ibu? Naon Bu?
Karena nanya ibu ya. Lanjut bu. Tuh. Nah ibu orang cobianan wieu. Bapak ibu lebih ke tabu sabaraha ya? Sabaraha ya terakhir nu lah terakhir. Bapak ibu tah nu katilu mah bapak ibu teh menganggap remeh sanes kanggo bapak kanggo ibu menganggap remeh dosa-dosa anu kecil. Lihat dari lah Pak. Tuh kata para sahabat kapungkur kieu. Aku cenah tuh Pak. Ini hadis dari Anas bin Malik, sesungguhnya kalian benar-benar cenah akan memandang dosa-dosa leutik teh itu teu aya artina, tapi kami Pak memandang dosa itu teh akan membinasakan. Cek Anas bin Malik Pak, justru dosa leutik nu ngabinasakeun mah. Da moal karasa cenah itu dilakonan we terus-terusan. Abdullah bin Mas'ud anu hanapa berkata kieu, orang-orang yang fajir, orang-orang yang baik lah. Orang-orang yang baik atau orang-orang yang beriman menganggap dosa kecil teh seperti dia berada di bawah gunung anu gunung atas siap nimbu ka manehna. Bakat ku sieun Pak ku dosa leutik. Sementara orang-orang yang fajir itu ketika anjeunna menganggap kana dosa teh seperti lalat yang nempel di hidungna ngeong-ngeong. Teu penting. Ngomongna ge lah pira oge. Paham Ibu? Sip, punten abi narosnya. Punten pisan. Bu, sok di kaos kaki tara. Mulai tuh cenah osok ngawas sungkul bieu tah ngomongna. Gitu kan Bu, punten sedap. Abdi Bu sok penelitian da bumi abdi mah di komplek ibunya. Duka ya Ibu nu di komplek duka. Ketika hirup di komplek Ibu kan sok aya tukang sayur bunya. Tak ketika Ibu ieu mah enjing-enjing meser ka tukang sayur Ibu abdi naros di kaos kaki teu. Bu, ari tadi kaos kaki dosa teu? Ibu kalikeun satahun. Tah ketika ibu tadi kaos kaki sok minta ampun teu ka Allah. Makana saur ABG moal istighfar, cek setan pek wae, jeung nu badag mah teu bisa ge. Nu leutik di keureuy Bapak Ibu tah tiap poe teu make kaos kaki, berarti ibu teh tos 360 lamun disataunkeun meuli unggal poe. Acan datang pagawe larsub ningali aurat ibu, acan tukang galon, acan tukang gas tah. Taya di dia tukang gas tah eta. Tah, taroskeun ka si Bapak ketika tukang galon ka bumi, ibu sorry kerudung tara. Kadang-kadang ka pagawe kan larsub, supir larsub ka urang. Ibu teu dosa eta. Pernah istighfar teu? Pangkalikeun ku ibu. Tukang gasna dosa. Ya Bapak Ibu lamun ge ibu izin, lamun ge Bu punten kerudung heula. Itu kan jadi masalah ngomong gitu. Siap teu ngomong gitu? Atau hayang ningali bukeun? Tah Bapak Ibu pangetangkeun Bu, tapi Ibu mah moal, Bu moal ngarasa dosa moal. Ningali Ibu ye. Ibu ayeuna tingalikeun. Meser ka tukang sayur tah. Acup. Mang meser tuh. Pernah istighfar teh? Acan kaos kaki, acan kerudung make anduk, mang meser. Acan di imah, aya larsu pagawe pernah ibu ngomong ke astagfirullahaladzim pernah teh kalikeun 360 poe kalikeun umur ibu tah ningali aurat ke Bu padahal ibu lawan di kaos kaki teh luar biasa ieu teh nutupan perpecahan antar suku ibu. Tapi ibu pernah Bu kalau kieu ya Allah ampuni kami moal pas salat bikin kan tadi rumusna dosa ieu mah moal menta hampura moal dan ngarasa teu dosa. Boro-boro tukang sayur ibu kakak ipar ade ipar sepupu wae ge teu pernah tekenging ningali ibu atuh komo ieu mah batur tapi ibu tenang we hirup teh nya teu ngarasa dosa kan. Nah Pak, urang mah hanya baru bisa di jilbab teh, di kerudung teh, di kaos kaki teh, mun rek pengajian we, teh anjing page teh mah ke di luar ge nyantai we ieu, nyepek wae ketang aya geus siap neraka tadi mah. Sip Ibu. Tuh rada keeng aya namanya. Terus si ibu teh nyobian di kaos kaki, suami teu ngadukung, jiga nu gering panas tuh kan gitu.
Ibu teh jawab, ayah, abi teh gering panas, abi teh kenutup aurat, abi teh nyaah ka ayah bisi ayah kelebet ka neraka gara-gara abi kieu. Sip ibu. Naon bu, gering panas ibu. Bapak ibu cekap yosnya. Tuh, tabu dalapannya. Jadi panjangkeun ge ibu tunduh abi ripuh ibu. Ya, Pak udah kayak itu siap ya. Mudah-mudahan manfaat ibu, hapunten bieu kelepatan da kumargi abi kedah angkat deh ibu ya. Da ieu teh kan kedah mudah-mudahan penggentos Ustaz Tatan teh da hapunten ibu ilmu abi mah teu sapertos Ustaz Tatan. Ya Ustaz Tatan kalau tadi kan aya wagelan hapunten ya. Mudah-mudahan Bapak Ibu tiasa ngambil manfaat ya abdi. Mudah-mudahan teu ngajanenkeun pas ka dieu teh alah euy Ustaz Tatan tah ulah nepi ka kitu, mudah-mudahan we sing manfaatnya nya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.